Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadaya para wargi anu di mana we ayana. Di payun mangga urang sami-sami muji sinal syukur ka Gusti Allah dat anu maha gopur wirehna urang sadaya dipaparingan nikmat anu kalintang seueurna di antawisna nikmat sehat sareng walafiatna, sehat jasmani sareng rohanina. Ya alhamdulillah dina dangat ayeuna urang tiasa menikmati eta ngalakonan hirup anu kas lintang seueur ragamna. Dina kawasan ieu sim kuring bade ngaleueut nya tanda pimi. Ngaleueut ieu aya kue, eta aya kue dadar gulung, aya goreng ketan, aya tehnya. Nah, ini biasa lamun di urang disebutna goreng ketan. Ieu goreng gemblong atau uli cenah di Batam nya. Ada kue dadar gulung. Nah, urang ngarosan kue dadar gulung heula nya. Haus pisang nya. Jerona aya kalapa gula. Jadi di bulan semacam tepung ya. Tepung sareng aci dicampur ya nanti. Jadi berbentuk seperti ya. Seribuan pangaosna di Batam. Di luar aya nu gunung ngelas teh. Ada belum meja soalna teh ini. Dirangkana besi, dilas, nah luhurna triplek. Jadi aya tatangga keur ngelas di luar kuping suarana ka dieu. Anu kieu goreng ketan. Suara mesin las. Itu juga suara aya mesin bubut kayu. Aduh, enak. Isuk-isuk padahal itu jam sabaraha jam 8-an tapi hawa geus panas pisan. Cabai rawit.
orang lain cabai rawit sengek sabrang dia coet tina kayu kopina disekapkan sakiwe balawi sadayana haleut enjing ieu mari disimkuring aya ka para yogiana anu sanes diantawis bade ka pasar ieu teh atur nuhun kana para hatosana wilujeng enjing wilujeng lancen tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.